kami mau bikin video jajan serba pedas yang ada di SD lagi. Cik, tebak ini SD mana? Betul, SD Soka. Sok patung racung, mana yang sekolah di sini? Yang pertama, kami temen ini udah kangen, udah lama nggak makan lumpia basah. Nyanggus mang langsung ngeliwis porsi harga nanti 10 ribuan cenanya. Jangan lupa dipakein sama sing banyak kelas. Ya mah bener-bener si emang bubuna bener-bener medokil walaupun di SD oge nyeuna teh asal-asalan ieu teh. Barang pasti kadaharan ti alas, aing mah meni benar-benar ngeunah kieu. Si bumbu bawang beureum bawang bodas teh bener-bener karasa pisan ngeunah. Wah, gurih mantap. Pokoknya mah ngeunah 10 ribu bener-bener worth to try. Ieu mah kudu geura dicobaan. Mun seudi karibet teh tukang dimsum kuah. Dimsum di kuahan kumaha rasana nyanggeus teh beuli 5 ribuan make kilo oil barang dibolokeun teh nya lumayan ngeunah si dimsum nama. Harga hijana teh murah mulai dari 1000-an aja ya si kami meuli 5 ribu menang 5 siki atunya. Sabeulana teh aya tukang dimsum cili oil cenah tah. Meuli teh 5 ribuan tong po si cili oilna loba heureus kami mah resep lada. Jajar lias